Masya Allah dirinya Islam pun melebar luas kadang gua tah dirinya pas Islam pun tersebar innalillahi wa inna ilaihi rajiun kanjeng Nabi pun wafat pas wafat diteruskan ku para sahabat wafat diteruskan ku para tabi'in wafat diteruskan ku para tabi'in diteruskan ku para ulama loba anu wafat diteruskan ku Masya Allah makana itau laga gabah karena santri mah sabab santri mah salaman ge luar biasa aya batur ulang ngaranna kiatan masalaman luar biasa kiatan menimu ki usep jadi usep teh assalamualaikum waalaikumsalam kiatan sep kumaha cager burut Masya Allah ya tanu kadang kitu santri atuh tanu mantak cek abu itu santri mah bisa nyerikeun sorangan mantak ge cek abu itu mah tanu mantak ulah aya nu ngomong santri eta mah desu naon mah desu masa depan suram santri mah moal nyaho kana IPA biologi fisika leutik saha teu nyaho ulah santri ku ulah buktikeun siapa penemu atom anak-anak zaman sekarang taunya itu penemu atom itu John Dalton dia bilang. Padahal John Dalton itu tahu atom pada generasi sebelumnya pertama kali menemukan atom ialah Jabir bin Hayyan. Jabir bin Hayyan menemukan atom saat membaca surah Al-Hadid, surah ke-57 ayat ke-26 sampai ke-27. Kata Allah, wa anzalnal hadid dengan kekuasaanku aku turunkan besi. Maka di situ Jabir bin Hayyan penasaran, maka diambillah atom dari besinya. Makanya besi untuk atom itu rumusnya Fe perum, F besar E kecil. Atom itu mempunyai isotop itu yang menstabilkan atom supaya kita kokoh. Isotop yang paling stabil adalah isotop nomor 26 sampai 27 surah 57 ayat 26 sampai 27. Nah itu eta sampai dia saat kalau kita mah tek karena ita mendidik ulah dengan ijazah sabab ita mendidik dengan agama ijazah di pasti lu yakin kalau mah tidinya eta ngaranna santri lanjut cuman lanjut mah iya terakhir buru soalnya acara loba kene ayeuna kula berpesan karena santri awewe heula santri awewe inta man geus gede inta kudu nurut kana salaki salaki asup ka imah assalamualaikum umi korek dahe geus mah awak bau hapek leungeun bau kelek bok loba ketombean atuh lalaki nampok kadang itu bating belekok atau nana kita mah mantak masalaki datang ke imah assalamualaikum jawab ku inta waalaikumsalam abi beres senyuman ku inta lebar kayak pasti cek salaki inta masya Allah umi senyuman umi kayak COVID-19 kenapa abi nggak ada obatnya gitu atuh panmere salaki datang ke imah ulah pak minta duit astagfirullah kita dieu keula atuh ge pasti salaki iya peka bener teh lalaki benar eta kana awewe ayeuna kana lalaki ya sabar lalaki inta lalaki bakalnya ke rumah tangga bakal anu ngarasananya ke rumah tangga tidinya inta pun sukses mangga sukses anak gelis anak loba istri gelis tidinya inta geus ulah nengan dunia deui wayahna ulah nengan dunia deui orang ibadah ka Allah ibadah orang ngilukeun para ulama ibadah orang ngilukeun para kiai para ustad para habaib walaupun orang teh teu bisa ngilukeun ibadah na para ulama teu bisa ngilukeun ibadah na para kiai para ustad teu bisa kunaon contohnya seperti al-imam Faqih Muqaddam bin Ali Balawi beliau Faqih Muqaddam khatam Quran dalam satu rakaat salatnya saudara-saudara siapa Faqih Muqaddam beliau Faqih Muqaddam datuknya para habaib beliau Faqih Muqaddam Mustadil Adab guru besar beliau Syaikhus Syuyukh Syariah guru-gurunya para guru